kayu agung ya paparwite wite samya rempel godonge pang-pange sekar mekar inggali ia inggali kayu agung paparwite samya rempel samya pang-pange sekar mekar enggali ya enggali pandele si pandan arum si pandan Carios di hiji kampung anu nyingkur sisi gunung katelah kampung Tumaritis desa kenal Borowong padumukan nana sastra jinga atana pisi cepot sakulawarga dina danget harita sastra jinga nuju ngahulang ngaraga meneng ngolohok kemang kadu ngungun ngangluh bingung anu temangih tungtung susah taya sudana nya eta mikiran kaayaan zaman kiwari anu beda karasana zaman baheula jeung zaman ayeuna fenomenana obat ilaha illallah sing horeng saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung tahun sok mineng ka Bandungan sanajan manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep hanteu reureuh-reureuh angin kadar tinu kawasa nu bakal kasorang jeung karanapan saperti kaalamanku dewek ayeuna kumaha kitu Kang kurang kumaha dewek usaha berkah itu berkah dieu cek paribasana suku dijieun hulu dijieun suku ampер ari geus ngabigos teh aduh geuning nyai geuning nyai pajarkeun teh yeuh ari jadi pamajikan ulah sok diomong-omong ka batur pamali aang aduh nyebut aang cepot aing lain aang maksudnya eta teh panggilan kesayangan cing atuh ieu sakali-kali anu jadi pamajikan teh senangkeun nya cing atuh hayang kos batur ieu usaha wayah kitu bisa biakeun ku batur sakali-kali atuh usaha teh nu gede korupsi atuh mana teh korupsi naon atuh aing pejabat lain teh nya ulah sok kitu di dinya pejabat ieu da biasa korupsi mah pejabat lain ai kuring rakyat biasa korupsi naon ceuk saha rakyat biasa naon apa nantinya tengah jabat sebagai karang taruna udah karang taruna teh digaji mun dipigangkeun boga pamajikan di tengah ting paling ge maneh yeuh pan urang teh boga gawe teh boga naon apan sidik di hareup teh aya tanah anu kosong heuk pelakan naon atuh kumaneh pada terjadi atuh cenah ceuk batur ieu lamun misalkeun dina tani hayang subur cenah mun melak tomat maneh kudu ditaranyang pajarkeun teh naon maksudna make jeung melak tomat ditaranyang pajarkeun teh cenah meh karangsang tumbuhan tong boro tomat aing salaki maneh ditaranyang teh karangsang ulah segitu atuh ulah disebut-sebut sahatur mah Assalamualaikum kala Cep saha itu lain tadi luar saha Bumina Kang Cepot teh ieu nya oh teu payun padahal wing ka tetangga mah biar ngomong teuing Assalamualaikum Waalaikumsalam geuningan aduh aya tamu cing nyai kitu nyeun cai heula kitu nah kayak cai segala nyai kitu aya cai eueuh aya geus seupan koran seupan koran naon neng bade cek kopi umur disebut neng
Ya atuh da bahasa mah teu meuli. Bade meser kopi bade meser. Bade kopi, susu atau napi teh manis. Cerang menangnya, nyai mau cerang keke dupi teh sate tetangi abrinya. Gusti eta tetangi mang tahun-tahun dupi ka. Lain mang tahun-tahun da saanya dan neng mah benten kapukur mah teu kieu. Si Akang teu apal ieu neng jenong eta nu palih dinya gigireun balong. Tos ieu janten TKW. Janten TKW neng teh. Gusti nu agung di Cibaduyut 2 tahun. Neng aya Cibaduyut mah terus sebat TKW atuh neng. TKW teh tenaga kerja wanita, ari disebut tenaga kerja mah di mana-mana ge. Rek di mana-mana ge tenaga kerja mah bisa wae na di Cibaduyut ge ulah ka luar negeri wae atuh mending di dalam. Nya neng, tapi kan ari pamikiran jelema mah TKW teh neng ka luar negeri, neng di Cibaduyut malah TKW atuh. Ari geus naon sok disebutna? Naon nanti? Sok. Ya, aya nu ngaranna TKW sok ngalieurkeun kana sirah. Naon ngalieurkeun? Nu kitu aduh eta kana ieu. Ieu mah pamajikan teh. Nya eta kagungan garwa teh sae kitu nya. Oh, abdi mah. Sae TKW di sok ngalieurkeun. Mohon. Dupi neng sabaraha lami eta janten TKW? Catu eta leungeunna meuni tong deuget-deuget teuing atuh. Lain naon atuh udah beda. Kawitna mah genep nama genep sasi ngawitan teh. Mung 2 sasi di 2 sasi, nah teh lami. Linglung. Linglung na kumaha? Alamat jadi ti dieu teh dikirimkeun ka ditu, ari ti ditu teh sok cul we kitu. Oh, jadi teh salila 2 bulan teh linglung. Jadi teh tanggung jawab. Nya, teh tanggung jawab. Jadi kieu nya ieu. Neng, euceut teh di ditu teh. Kumaha nya? Euceut sarua bekas salaki. Euceut mah henteu. Rana. Lain teu payu euceut. Kela naon nanya ke salaki teh mah hayang ke salaki batur. Lain kitu nya pedawe dina bebeungeutana teu pantes teh. Ya, montong ayeuna kana beungeut batur, beungeut mana gitu teh halus atuh. Lain teh alus kumaha di dieu mah ulin ka alun-alun pajar ganti awakna diskon Madonna. Naon make diskon? Kapan diskon teh potongan. Juri atuh lain gitu. Ada potongan atuh. Diskon. Da panunanya orang barat. Terus mah kieu eta bener nyalain beja eta di Arab. Euceut salila linglung di Arab dan teu di kota da sieun ditangkep. Teu di kota. Teu ditangkep. Nya sieun dibawa ke polisi. Polisi diganti. Nanti ganti di baheula ge kitu. Baheula lagi polisi. Nya sieun dibawa ke keamanan di ditu. Da urang ditu mah geudinya jarang gede. Di ditu sarua koramil di ditu teh. Beda gitu. Motor nanya ke nukaran itu atuh ai mah. Di ditu mah lain. Lain di ditu mah ari di dieu mah koramil. Di ditu mah ngeramli. Da di ditu mah beda-bedana kieu nya. Nyebut badminton di urang mah di ditu mah babinsa. Oh, gitunya bentennya. Urang babinsa eta teh badminton. Bahasa Arabna teh badminton. Bisa. Lincing lamun misalkan bandrek dansek. Jadi lamun aya nu nyuguhan bade dansek bandrek. Geus montong-montong ngomong kitu, baheula indung aing teh ngomong kitu teh geus teh. Yo lain beja bener we di Arab mah panas nepikeun ka 45 derajat. Gusti, panasnya. Di Arab mah cep adi can uninga dajan ka Arabnya. Di Arab mah panas 45 derajat. Eta we kieu nya. Euceut naheur cai teu boga kompor, naheur cai teh teu kudu make kompor. Teu kudu make kompor. Akang mending ka Arab. Teu kudu make seuneu. Diteuneun we cai teh. Cai asukeun kana panci teuneun we di luhureun batu. Asak. Eta teh asak kagola. Asak bahe. Atuh dieu ge sarua atuh. Ieu mah ieu teh keun. Sia makat ke bisnis-bisnisna akang buru-buru ka Arab cenah benten duitan. Duit pisan nya ieu mah. Sugan we panaheur cai eta ningan bahe. Geus bahe di dieu talapung. Pan di ditu mah euceut mah ti dieu teh babakalan peda. Meuleum peda teh teu kudu kana kompor, teu kudu kana hau. Meuleum peda teh tumpangkeun we dina luhur keusik. Asak. Lain asak dibawa ku ucing. Ai di Arab aya ucing. Ucing ada euceut mah ka Arab teh mau ucing. Awana. Pamuda di ditu teh bararaong. Gusti. Euceut teh keur malum linglung euceut teh keur cicing we dina trotoarnya. Dina trotoar euceut teh gabruk percaya teu di ditu ge aya nu mabok. Aya nu rehe aya. Aya wae. Oh da jelema mah. Percaya teu euceut eta mah digusur ka nu gang. Aya di ditu minangkan pos hansi peuting. Euceut mun direjengan kulimaan. Direjengan teh kulimaan Gusti. Euceut diperkosa maningeuna. Sujuri. Itu pan. Gitu cek lagu ge pan urang teh nya
kudu bener hirup teh. Da ari urang pan manusia lin beda jeung sato. Kudu akur jeung sesama. Manusia beda jeung sato. Ai sato pan seperti anjing buduk di jarian paeh nangan ukur bilatungan. Ari manusia mah jaba bilatungan teh bakal aya panggih balitungan. Eta si anu dipikasieun teh Kang balitunganana. Balitunganana ayeuna model kejahatan mah lain di Arab wae atuh. Di Karena urang ge loba model kejahatan mah da manusia mah. Aya budak tereng nu hamil ku bapana loba. Kitu. Ari-ari ece mah nyaritakeun teh harita kejadian ece di Arab meureun eta mah geus nasib we. Gitu. Da di mana-mana ge meureun ari ngaranna jelema mah henteu Iya teh sarua. Ya, Apaan aya jelema mah tungkul tempat kaluputan, tangah tempat kalepatan, samenit ganti sajam robah janji isuk rajin tara kapake sore. Tah, matak maneh neng lamun janji isuk teh kudu isuk. Tepat. Ya, karena kejahatan itu bukan berarti ada niat si pelaku. Tapi eta mah jara lahat. Aya kasempetan. Aya kasempetan. Oke, Neng Jenong oge atuh upami ngangge pakaian teh ulah duge ka mencolok, Neng. Udah kelihatan. Teu nya terus ece ge nya kadienakeun mah nya konsultasi deui, konsultasi jeung ti bagian anu naon gitu anu nguruskeun masalah ieu jadi leungeun kikian meunang dina masalah TKW naon imigran imigran laksana si imigran Sana ceimik sana. Aya warga di luar negara teh dipariksa nya ku imigran kumaha henteu cenah teu kitu kabeh eta mah meureun kabeneran keur linglung papanggih jeung anu mararabok barudak anu bararutang. Nah, gitu. Di urang da ngaranna kitu buru di urang di dunia gitu di dunia. Lain kan. Kalau dihanteung ya Itu saha itu? Itu rentang-rentang itu saha? Kayak urang teh politik aja nih. Kawas lain urang bangsa urang ya. Beda aja bangsa urang. Beda tina ringkasna. Hei, Genek nama. Capek Maaf Bang, mengganggu maaf. urang mana ya? Saya di Malaysia. Allah, di Malaysia. Amin. Nyai, ai mana apa Malaysia? apa negara sabelah Aduh, tetangga juri. negara sabelah nya negara tetangga maksudnya negara sabelah negara Belah mana teh? Pontianak. Maaf mengganggu maaf sebentar. Ada apa, Dek? Saya mau ke rumah Pademukan atas nama Bapak Tumaritis kampung Astra Jingga desanya Kendal Gorong Lewong itu. Kampung Tumaritis desa kenal Gorowo. Ini alamatnya nih rumah Pademukan. Mana cing Pademukan teh baca imah. Pak Tumaritis kampung Cepot. Ini apa? Saya Ari rumah teh padumukan kene. Oh di Malaysia beda. kalau di Malaysia Ya, Aceh. Sarua. Oh tidak bisa. Sarua nyai eta Neng. Ada bumi penyilekan. Cep Saya laki-laki. Oh laki. Nah, ngange anting. Maaf Pak, bisa saya masuk? Bisa saya masuk? Boleh. Lain suka teh di jero di luar kene. Bari jauh. Aduh Bapak, kok Bapak merah? Merah? Maksudna ku? Bapak atus jingga? Iya banget. Merah teh merah. Merah teh beureum. Beureum. Abang. Neng beureum bang eta Neng. Ya, Encep, jalu. saya laki. Wae Saya teh. laki, Cici urang tanya ngaranna saha ngaranna? Saya, Jajang. Orang Malaysia jajak. Iya betul. Ai mana percaya teh urang Malaysia? Percaya tapi dina beungeut mah nya memang percaya. Kan dina bahasa nama aya campuran bahasa Sunda segala Aceh. Jeung tina ngaranna Jajang. Jajang. Ibu saya dari Kuala Lumpur, bapak saya Japati. Itu. Nah Japati mah. Japati itu laki-laki kalau di Malaysia. bisa mimpan Kalau orang di Bandung, kalau di Sunda kan itu seorang binatang ya. Seorang Binatang Seekor. Cek adi keur ngayakinkeun ieu mah lamun bener manehna ti Malaysia urang tes we kan. Urang tes bener. Tes. Cing lamun misalkeun leher bahasa Malaysia. Itu bahang. Bahang. Leher bahasa Malaysia naon? Bahang. Karena begini kalau di Malaysia dengan Indonesia perbedaan katanya hanya saja. Di Malaysia di Indonesia. Iya, itu perbedaan katanya. Oh, pada kata nanti gitu Ya, hanya saja tak. Cari makanan khas Malaysia naon? Peyem di sana. Neng sarua di rumah cewek tuh. Bisa, tapi ada Oh, ada oh. Siapa mana penting kayak. ada Ya, meni ieu sorangan ieu kudu gaul jeung batur atuh. Emangnya di Malaysia hunggul atuh sarua peuyeum mah di dia oge aya. Tak Peyem bisa. sarua peyem. Kata orang di Bandung itu sampelnya. Bahan bakal peyem lain.
Kalau di Malaysia puyeng. Tak percaya kalau saya di Malaysia bisa dites saya. Saya udah menaruhkan Ya, album Cing, pertama. bisa Album jadi. nanan wae. Album cinta untuk kamu. Ya, Kamu kamu mah kamu kan Kamu mah sekarang. Bisa, tak bisa. Saya tetap harus berpegang teguh sama tradisi bahwa di Malaysia harus berbicara dengan Ya. Awak. Oh, Cim, kayak sekedap Cim. Jajang. mana mah tiap jam geuting ngarantik mah. Ya mah keur ngayakinkeun kembalilah percaya si orang Malaysia. Saya bisa buktiin lagu saya. Daripada orang setruk nih. Saya bisa lagi lagu perdana saya tuh saya udah Cing tes. udah keluar. Cing kemana? Cing bener Cing vokal. cangkeleng manuk cing klonge cing neten hehei dada ada Tah kieu. Pan di kota ayeuna teh kan aya program justisi. Tah eta. Jadi keur mencegah kepada justisi. Urang mana? Justisi program pemerintah. Tatangana Yus Wira Direja. Penembang eta mah. Kumaha gitu. Ayeuna teh aya program justisi keur mencegah kepadatan penduduk. Ieu perlu dipariksa ya. Dengan tapi saya surat-surat. punya salah helm saya bawa STNK Lain dipariksa lain interogasi tindak kriminal lain. oh saya bukan kriminal Kriminal, jadi ke ya apa kriminal. kriminal emang kenapa coba saya akan dilajengkeun Karek Lain aya eta lajengkeun nama aya sarua. Mana percaya? tapi rada curiga. Mimiti rada curiga ya. Sing ayeuna tanyakeun surat-suratna. Nah, surat-surat cing buka surat izin menetap di dia kota Tumaritis. Kota Nah, Bandung. Tanyana ke bahasa Indonesia. jadi begini sebetulnya saya itu udah ada informasi di Malaysia saya ketemu Bapak Asta Jingga katanya dia itu bisa Naon? tempat pananyaeun Paranormal. Punya pananyaan. Sampai dah make pananyaeun. Bisa nggak tahu pananyaan apa nggak tahu saya kalau di Malaysia pananyaeun ada tahu Ami Syad Tahu. dia kan pernah berangkat ke Bapak Asta Jingga Oh, tetamba muridnya. Ya, katanya dia itu sekarang hancur Heh, Lain halus. ya, geus ya Mansur. Geus ganti Cing atuh pada tanya. Jajang. Mana teh meureunan ku indung bapana teh ngabubur bodas. nah itu Ya, dai abdi meninggal banget sia mah kos londok rok. Bisa kamu plase. Ayeuna maksud jeung tujuan aang ka dia. Sianya. Mana mah tadi kain ke Aang nyebut teh sayang. Ayeuna datang lalaki sebut Aang. Nya ganti we kieu iing. Ya, naon maksud jeung tujuan aang ka dia. itu tanah Ya, cakep lain ieu moal teh babaturan Pak Masud deui. Pak Masud mana? Agus Ismanto. Urang mana teh? Tanu tip Plexi Telkom. Oh, Pelksi teh. Moal babaturan. iya Bisa Saya jadi informasi ada tak kabar jadinya. dari Bapak Maksud Pak Agus Ismanto itu teman saya waktu satu Pak Guron di iya ada Malaysia Paguran luhur. Pak Guron itu tembang suleng Suling. Suling mas suling. Malaysia suleng Cilapang Gini ya, Tuan. Kalau di sini mah, jadi kalau larsup ke sini, Larsup. Itu bahasa Indonesia larsup. Keluar masuk Keluar meureun. masuk. keluar masuk mah ngeunah teuing. Gel. Ngeunah teuing larsup ya mah. Oh, nya saha kan. Ya, jadi kalau larsup ke sini harus bawa surat-surat izin, Nah. Tuan. Ya, Seperti izin menganjak di sini. Oh, menganjur kan. Menganjur. Izin menetap. Menetap bahasa Indonesia. Apa ngomong teh bahasa Indonesia itu? Indonesia, iya tuh. Surat izin menetap. Nah, eta surat izin menetap. Terus harus 1 kali 24 paspor, ya Pak ya. Paspor. paspor Paspor. Oh, geus diganti. Lain geus diganti dah Mas jadi paspor. Terus diganti. Kembali lama pas foto. Alah, lain anehnya orang Malaysia kieu. Ya, Merasa nase curiga. aya nama ieu Kang Romli. Istirahat ya heula. Nih, cing atuh da ngaran dari kumaha aing bingung. Saha tuh tadi teh? Jajang. Oh nya. Karunya Kang sih Jajang. suara lah, Cai. Kang Jajang mah istirahat heula di pawon di ditu. maaf saya bisa minta air saya gitu. haus Heeh, maksud abdi teh di pawon ngajedog di ditu. Ku abdi di pasian cai. Amen teh hese nyuguhan. Teh teh sen nyuguhan. Lelekeun kana gentong. Gitu. Sakantenan di ditu pan aya tip. Satera di dinya. playnya sama play ada record ada rewen ada FF ada Aya play grup gigi. Macam-macam dirinya sok pokona mah bari ngandengekeun ya maaf lagunya. punten Lain, nih. Mana percaya teh ki orang Malaysia. Kayaknya tak urang beutikeun we. Dah, buktikan geus ketempo atuh teh di dedegan ke beda. Jajang bin Sukro ge geus katanya. Bapak Asta Jingga Nah, ini tipnya kok dari bilik Geus setel kenya, Bro.
Alah, tuh gini, lainnya alhamdulillah orang teh kasumpingan orang Malaysia nya disangka. Alhamdulillah. Ini geus lila jam sabaraha Ya teh? keur istirahat meureunnya capek bener. Ya, urang ngobrol ngalih dulu we, da geus sepuh urang mah kieu. Lain jelema biasa garing wae teh nya. Eta tadi urang biasa. Henteu ieu cerita rek naros. Nyai ari nyai ieu teh bumi teh nyai, bumi nyai ieu teh. Bumi nu di dieu teh bumi nyai Nya warisan. ti bapak. Nya geus bener. Bapak aya keneh di Malaysia. Nyai rumah Kang Ajeng, Kang Cepot teh geus lila deh. Kami 14 tahun. Jadi imah ieu teh dicicingan ku nyai. Kan ku curi. Geus sertifikat aja. Nya ku abi. Jika geus hak milik meureun Oh nya. nya. Ya, parantos. Ukuran sabaraha teh? Tergantung kana hak sepatu. Atas Tapi bener, jadi nyai teh cicing di dieu ieu teh imah nyai. Nya. Hari jenong naon kitu Saneh satara reganya di dieu mah nya. Aya 4 jam urang nyamuk di. Dong, eta nyai. Sisi dong kan beda cai kita tadi. Geus aya 4 jam lah di dieu nya no. Cik itu mau lah cai gitu. Kayak udah enak saya. Ada aja mah ada rek langsung minta cai mah daerah. Tak nanyakeun heula we. Teu wiwaha. Punten atuh punten nya cap ade nang jenong. Cek mau ngala cai gitu teh. Nya atuh kayak urang. Punten deui. Nah, itu sabias. Punten deui ya, nong. Da kumaha atuh. Eta naon mana gubruk naon. Lain tidak dipan. Lumpat. Can dicor teh. Elah. Alhamdulillah atuh punten deui nong ya. Ya diangurkeun dia ya ku si kuring. Teh sabias da ngur ge raos. Jenong. Nah, Naon? Entip leungit. Naon? Tip naon? hari eta nu urang Malaysia na aya wah. Oh, nah isi rosim kemana? Si jajang diri. Jajang di suko. Eta kumaha? Daun gue jeung tip. Oh, jeung tipna. Nyambungnya gitu. Tenggorotip bantal nu lo pacar. Leungit jeung Lain tuh, Nah, karena nih, sama manfaatna Gusti, tadi, nu manfaatna agung, tah geuningannya. Urang teh ulah gampang katipu si goreng. Dedeg sampai rupa HD. urang Malaysia geuning bangsatnya. Malaysia. Dedeg sampai Malaysia. rupa HD, patut teu nganyuk rupa teu mental. Bener tip leungit. Tip teh Icana atau di si Rosman. Jajang. Tuh, nu matak tadi ge cek kuring nih. Teu percaya urang Malaysia, banyak urang Malaysia kitu. Heeh, da tadi oge da katinggalin mah banyak urang Malaysia. Da katinggalina mah geuning sopan santun kitu serius Tapi kan urang ulah gampang percaya ka jelema. Ayeuna mah jelema teh loba ngamangpaatkeun situasi. Harap, Akang, poho cai. Anggarang acan. Aduh, Tapi mah majikan. teh sawios Kang Cepot panginten reuwas aya kaleungitan nya teu naon. Kaheula bade jus Rek di mana ya? Nyai ci atuh naon we opieun ka itu mau Jangan percaya, sampo. punya jus. panan itu aya blender bermutu. Atuh mutu mah mutu we teh kudu Lain, ya opieun anak nya pasikeun. Naon we adi tukang Gemblong wae mah sampo. Sampo karek nyecep. Atuh kulu pik taka. Geus urang rarageman atuh. Ayeuna mah kumaha carana lamun misalkan dirinya balik. Lain. Dari Ya awal. we supaya kabeh ngopi urang udunan. Udunan sare pewang. lain. Balik ka warung. Eta adatnya adat asaku anger wae. Ti mimiti euceung memeh ini ka Arab nepikeun ka balik ti Arab. Adat di dieu mah anger we. Anger nya. kumaha? Nya anger gumira wae model Kang gumira. Cepot. Suka seri dear buni. Nya model Kang Cepot terus Neng Edah. Ijem Edah. Edah. Ijem mah salahina Pak Sepsunana. Jurik, montong mau eta. Montong mau eta. Sugan we sasalaman jeung Pak Asep. Punten. Macam mana pula ini rumah Cici Cepot? Tapi ada Abeli di sini ya. Suara naon teh? Disuruh naon. Justru api naon suara naon. Beal. Beal beneran. Soak baterena. Beneran. Beneran soal. Kela. Oh, udah Dewi buka Ya mah. saha itu. Kela, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biasa cim guring lewet. Cim guring giring kalewet biasa. Giring kalewet. Badena. Lebet. Badena kalau Cim guring saya silaturahmi. Oh, pada silaturahmi. Enggak, aduh pemaksaran. Oh, Ya, upami kepada gaduh maksud ka dieu mah atuh telepon heula. Naon we atuh
upami ulah deui sanggar itu maritis ke aya telepon. Konfirmasi dulu. Maksud sim kuring teh bade karepet bade ngiring telepon. Ayo Kang Cepot. Teu maksudnya. Lain ieu tuh maritis aya asup jalur gitu teh. Itu mah ke jalur wae anu mah bisa. Ayeuna mah. Apaan aya fleksi di Telkom. Bener Make nya. antena. Jenong-jenong kan di lemur orang masang fleksi. Masang. Jadi Keke ieu tamu ieu kaangurkeun. ulah dianggur. Kayak ya jaringan di mana ya? Terus Saya telepon kira kali risan aya Aya Cep Adi. Mohon pangkeun. Bang Cepet Damang. Lain pangkat geus apaleun deui pada urang dieu. Kela, urang terus dulu urang kudu apal atuh ieu teh. Ngaranna poho gitu saha teh. Kayak Ari Ujang teh di mana? Abang keresan di bumi sapalih. Kahalanganku 30 bumi. Oh, Itu lain ya. lain segedengeun atuh eta mah. Lain sepali ya teh. Kayak tilu keresan wasta Bang Tagur. Tagor. Tagur. Cing sabungkus sama wak tukang. Naon yang mana? Batagor eta mah. Keresan Kang Cepet geuning gedu garwa deui. Alhamdulillah. Ayo kan wadah nanti kampung kayak ieu. Cing atuh ieu nyabak temen kana pinareup. Abang Ibu Cepet. Alhamdulillah. Abang Cepet Damang. Alhamdulillah saya. Ading Adi Damang. Pangestu. Sae. Silaan we kudu. Gua miti lewat di Pak Neng Asepnya. Jenong. Neng ongko asep. Salaki nu baheula ngaranna Asep. Asep naon? Jenong garwana rinci. Jenglong atuh eta. Ini saya kira beri nanggu telepon Bang Cepet. Sore telepon ka mana? Kada Beri fleksi. ka rencangan simkuring. Pada kesaha. Ka Pak Maksud sareng Pak Agus Ismanto. Simkuring beri ngundingakeun rena simkuring aya di padumukan Bang Cepet. Nya nya. Mangga. Sagara punten. Konfirmasi pangitan sok. Nah, eta mah Aya ya telepon telepon take urang pamencetkeun. telepon deh gitu. Telepon sedang ngarenos. Sok. Satu pencet telepon Sok. kakak. Aduh. Ha, bel. Nah, Yuyu diamuk. Sibuk. Coba ya. ada sibuk mah teh nana. Ada sibuk mah, coba ya. Jadi kieu pamaksudan teh nya keun wae ieu mah ngawakilan Gitu, aing nu Kang ka imam Cepot. ngomong. Ngawakilan. Ngawakilan kumaha jenong? Bisi po. Rek naon nu jangan ka dieu. Akang urang pinah we. Urang kan. Nih, tinggi orangnya urang tadi pencet ke baturan. Urang pindah ini. Tapi teh kitu cing ciriningna ngaku ka urang. Biasa di sagara upami teh tong hariwosan sagara biasa teh. Nang tapi bener bosan. Bosan ieu. Lah kira. Nah, kira enggak kumaha? Girang ka kuping. Oh, gitu. Torek. Udah saliwang. Heula tuh ari kitu mah ada sieun ka kumaha kitu nya. Da euceut teh rarasan teh di imah euceut da geus asa di imah euceut. Ampanan imah euceut mah nu 2 hektar teh. Ieu mangan sakibik oke. Jauh-jauh sakibi. Pun jadi sagara bah. Kumaha Kumaha, Bang Tagor? Coba. Ya ya. Pun jadi sagara Ari Bang bah. Tagor aya maksud naon? Simkuring teh gedu pamaksaran. Bade langsung kaluhur ke aparat geuning kureta budak tutang-tungan. Nah, saya ka dia ka sanam. Aparat sarmi ge. Upami pargi sadaya ningal ka simkuring ieu seur casandakan. Simkuring teh kantos janten PKL, Pedagang kaki 5, pedagang kaki 5. Ieu hordeng. Ari ayeuna masih kene jadi Masih PKL. simkuring nyadak hordeng, mung ayeuna dialihkeun margi. dipernahkeun saur- sanes. Dipernahkeun margi saurna simkuring teh ngotoran kota Bandung. Memakai badan jalan. Muhun ngotoran tuh teh. Mah gitu seganu amek Bang Cepot. Lain ieu. Ari masalah eta mah da salarasna mah gumantung ka urangna gitu Abang. Lain ai sugan teh awewe wae kotoran teh. Jadi maksudnya ieu mah ngotoran lemur. Ngotoran Yang ulah-ulah aya lepat harti nih. Cepot, Iya. Bang Tagor. kumaha tah? Ya bahwa pedagang kaki 5 diusir di tempatna tah padahal eta teh dipernahkeun, Lain diposisikeun sabab bisa diusir. diakeun tempatna. Bah, macam mana pula? Abang Tagur dicariuskin bade digentosan. Digentos. Tapi dugi ka kaki wari abang ti kayeng saperak-perak acan. Digentosan paragan Di saya subaragat artos. Atuh teu meunang perak mah atuh emas. Ku udah olimpiade itu. Tapi da teu meunang saperak-perak apa lain maksudna teh teu digentian pisan ieu. Sing artinya. Upami sing mah emkeun lagu sing songnya. Kieu Tagor dangukeun ya supados ka hartos. Jadi komo di Bang Tagor teh ti peuntas. Seberang. Jadi di seberang upami ka mana wae ieu mah di dinya teh kudu bisa pindah tampian. Adaptasi. Kudu bisa adaptasi. Saya kira Bang Cepot, abang sok
rada kasinggung upami abang disebut urang seberang. Abang mah serius urang Batak, serius urang seberang. Mari teh katinggal abang lugat Batak nanya. Eta logat. Abang mau lugat Sunda. Teh katinggal abang. Mun teu katinggal mun. Magi ulai ini abang urang Batak lah. Mun kudu bongen. Ya, Bang Tagor sadayana ge ieu teh jalmi. Manya abdi kira nyarios koplok. Cing atuh nyarios teh da kadangu logat teh logat Batak. Coba batur mah teh ceulih harang mata. Tenang, Bang. Suka teu mana Ah, ya digigireun. teu kaciri. Disangka nu gaib. Heuda beungeut na bada jeung nulian. Kitu Nyai urang teh salaku Ngobrol-ngobrol cicing leungeun atuh. nah maneh. Eta leungeun cicing. Nah yang menjabakan bilik. Piga bilik dicabakan mana nu sabotna. Manya karasa. Lain meureun lain da bae kitu tingali meureun. Poho leungeun sorangan. Astagfirullahaladzim. Akang merek nalek ke Nyai ieu. Naon tah? Ieu mah da kulawarga mah kudu kitu 3 bulan sekali cenah kudu ditanya. Nya Nyai teh masih keneh bogoh atawa masih keneh nyaah ka akang. sugan eta Akang. Akang mah geus henteu. Akang teh geus henteu. Geus henteu akang mah. Marukanana abdi teh nyaah kitu datang keneh abdi mah. Kumaha itu? Eta mah teh langkung Akang we abdi mun Akang geus bosen dek neangan di nu lain pek. Oh jadi rek di dinan. Tapi Nyai urang teh da manusia kedeung deui ke budak nya geus reuneuh can. Naon teh? Aya geus kakandungan can. Meresep namus aya. Ngan teh tadi dipariksa di ieu nanti ngaran teh di Laboratorium USG. le. Heeh, di USM na. USG. Di USG gitu. Nah, teh ciga jelema kan. Jiga naon cenah. Hulu nama ciga beurit tinggal kamu. Da pembengetan mana jika beurit. Keung gitu. Lain kieu. Urang teh ningali ayeuna model naon teh perkembangan zaman nya. Anu teu ngadidik ka barudak. Tengah di Model ayeuna urang lalaju TV. Barudak teh lalaju TV nepi ka 6 jam teh. genep jam acara. Bari pasif gitu teu aktif budak teh. Acara naon teh? Heuh model ayeuna aya acara model aya naon teh anu keluar jurig-jurig dinaon gitu nih. Oh, acara model alam gaib. Heuh model kitu ngaluar-ngaluarkeun jurig eta teh teu ngadidik pisan ka barudak. Ti beurang oge ayeuna model tayangan-tayangan naon teh TV geus teu disensor deui. Model naon teh getih geus teu disensor lamun anu cilaka teh getih teh ditinggalikeun. Kumaha lamun eta budak ti leutik ka sepana getih? Geus teu gila deui nu getih, kadang-kadang budak ngasaan hayang getih. Budak-budak urang ge jadi Dracula. Nyai mah geus jiga, di pemunggetan mah jiga Dracula nyai teh. Apaan can bijil orok nangis. Ya mah lamun nih. Matak akang mah matak budak akang mah teu ka ayeuna teu boga TV teh kitu. Ai eta Akang bisa nyawa alam gaib di TV di mana? Tih akang ge lalaju ti tetangga. Pantesan barudak ayeuna mah lamun ngaliwat kana rungkun punten ai ditinggali nah eueuh jelemana. Tah kitu jadi ngamusrikeun ane teh. Ari hareupeun kolot nu ngadup. Ai hareupeun kolot geura teu punten-punten acan ai ngaliwat ka tangkal anu gede punten bisa nu kalangkung. Gusti nu agung. Tah ieu nu teh hiji pendidikan anu salah. Urang sararea ieu teh. Lain teu meunang tayangan kitu teh nya Kangnya. Ai meunang mah meunang tapi kumaha lah tayangan di cara anu lian. Cara pengkemasanana. Dah, ngemas anu bener. Ada interaktif antara kolaborasinya antara TV dan radio. Naon itu poeana ieu mah gitu. Ah, ieu mah asa sararpi teuing ka marana nya. Hareueung nya jenongnya. Di imah teh tetangga beut. Tagor. Abang Tagning aya Tagor. Aya keneh. Tagor. Keung lain keeng. Adik keung deh. Sarua deh. Urang datangan Urang ka imah teh datang teh sekalian. sakalian ngiring nginep di ditu keung di imah. Terus yang kopina jenong ulah hendak. Aya kitu cepot teh. Ya. Pot. Pot. Astagfirullahaladzim. Persaban. Bisa Teu ngamen naon atuh teh? Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim mus datang deui. Assalamualaikum. Nyai paingan. Purasun. Assalamualaikum. Sampurasun. Sampes. Mangga waalaikumsalam. Kang, urang bunuh diri wae gitu. Nah, itu Nyai pangna urang teu boga budak gitu. Ulah nyalakeun akang. Mana mah nyalakeun ka akang pajar akang. Asukan teh Akang mandul.
Tah ieu nu kana dia nu ngaganggu teh nyai. Kunaon asa kaganggu kunaon nyai? Henteu ieu henteu alhamdulillah. Malam Jumaah itu sunnah Rasul. Ini mangga lingih. Iya punten. Jangan anak cai teh di bumi sewaktu. Teu aya teh Sep. Nah, saya nama alhamdulillah kacontohan tadi bahasanya mah ka dieu teh disuguhan naon aya mekal ieu mah. Gitu. Gor, tarmus keluarkan gor. Bari sakantenan dieu teh bari ngobrol teh nya. Bari mun aya mah sekalian di dieu we sadiakeun kitu kajeuna meuli. Naon teh? Nya suguhan susuguhna. Gusti Bukan serang. Abdi merek meuli we. Meuli ka mana? Hah? Meulina. Ka mana we? Soroton kan aduna atuh. Abang kan angkut bis ewe, barang-barang bis erik bangkut, abang melumpat kanu masalah perika ibadah. Geus teu meunang enak Bang Tagor judi angka teh. Teu meunang. Togel teh. Bang nu positif we atuh nu real we atuh nu logika lah. Nepi ka ulah nepi ka kitu ya usaha mah usaha we. Kenaon aya lengkah sukunya Kang? Ngeureuh nikre sanajan bari jeung pateh gunung oge bakal aya di sana pun muncul. Duh ikhtiar jeung Jadi kadae. teu menang. Teu meunang. Aida abang dik naros. Naon? Kumaha upamana ieu angka keluar regumaha. Upama ieu rek angka keluar sabaraha oge eta teh pan sidik. Ai kangaranan judi teh ku agama teh diharam. Cing kira-kira ratusanana Bila sabaraha. kadar eta mah keluar nya kaduhung. Tuh namanya mah kitu. Udah sih ya masuk mode wae. Gitu. Nah kitu urang salaku lah Ulah manusia ulah tagor nepi ka. tagor. Lamun Angguran mah ayeuna mah urang digawe anu nyata we. Komo di Kang Cepot aya nama judi geus diberantas. Heeh, anu nyata we urang mah digawe teh. Model ayeuna tahan tanah lowong atuh pelakan deui. tak kitu. Urang kumaha eta pagawean anu positif. Jeung ayeuna pan geus aya program ti pamarentah teh nya eta penanaman 1 juta pohon. Gerakan 1 juta bunga. Gerakan 1 juta bunga. Kebersihan walungan. Apan abang ge mawa ieu info, gerakan 1 juta info. Lain maksa gitu. Eta teh ieu teu meunang ngabodokeun ka masyarakat. Lamun rek ulin ka makan cepot mah ulah ngomong-ngomong nu kitu. Ulah ngomong-ngomong nu kitu. Teu mendidik. Teu mendidik. Eta mah permainan. Ngomongna anu urang ngomong anu positif. Ngomongna kumaha urang kahareupna ieu pikeun ngeusian kamerdekaan. Sabab berjuang teh ieu lain angkar senjata wae. Zaman Berjuang teh lain nonton nemak musuh wae. Lain. Tapi berjuang dina alam merdeka ieu teh nyaeta ku karya-karya anu nyata jeung karya-karya anu terpuji. Tah eta. Ulah nepi ka eusian model komodel kararieu. Gumantung profesi sewang-sewangan. Aduh, abang jadi kaduhung mengkaning abang ieu ngaran umur teh ditempet teu saga wayah. Tuh nya. Di mana? Di tempat di Cikapundung kan beresi. Adem jadi siga ibnya nyaramperkeun sabab beresi. Abang meditasi kurang lebih 2 menit. Meditasi 2 menit gitu. Nilila. Hasilnya lumayan. Abang ku ayana Cikapundung jadi bararesi teh lain keur tempat nu kitu, lain keur tempat naon kreditasi naon Keur jadi aset wisata. Meditasi. lain aset sunanar Meditasi. Gogoda anu paling deket teh anak jeung tah pamajikan. eta matak ieu geus we ayeuna Ayeuna nyaah ka pamajikan nyaah ka anak teh ulah nepi ka diwowoy ku harta kekayaan. Ayeuna urang salaku pajabat pedah nyaah ka anak pamajikan pedah anak nyaah ka naon teh katurunan der ayeuna nyokot duit teh hasil tina korupsi. Padahal eta teh sabenerna mah lain nyaah tapi ngaracun. ngaracun kumaha Ngaracun kanu jadi anak jeung pamajikan. Sabab setiap hasil korupsi eta meles barang haram. Setiap barang haram lamun dibikeun ka anak pamajikan urang bakal jadi sumsum jadi balung jadi baka pangawasa keur manehna matak pidorakeun bakal ngalir getih haram didinya. matak euceul mah mending keneh teu boga salaki teu ngadahar barang haram Lain ieu mah lamun nanti hasil duit tina korupsi eta teh haram. Tapi teu bisa Kang lamun misalkeun mikeun aku leungeun katuhu mah. Naon hubunganana? Apana racun mah itu. Iya, tah mata kitu. Tah urang salaku warga negara nu alus yang pepeujeuh kasadayana nya. Pepeujeuh kasadayana hayu ayeuna urang babarengan. Ngamumule ieu negara urang. Tadi oge disebutkeun ieu negara nu urang. Wajib pisan dimumule ku urang. geus dimumule. Hasilna ge keur urang-urang keneh. Beres. Ulah nepi ka pakia-kia, ulah nepi ka patukang tongong antara urang jeung urang nya. Sabab ngawangun nagara bisa maju diwangun ku urang-urang heula nu leutik heula ti kulawarga nepi ka
kampung ti kampung nepi ka sakelurahan kelurahan sakecamatan nepi ka provinsi ti provinsi nepi ka nagara lamun kabeh aman insyaallah ieu nagara bakal maju nyata nagara anu nuju karena nu disebut bermartabat teh ya meureun Intin sakira penting tabu sabar ieu rek naon tabu sabar cempuring sejam jam 5 tah pasangan 5 insyaallah tapi tak gitu jadi tadi cari sun ku akang hayu urang babarengan pikeun nuju nagara anu madani mardotila nyata subur makmur gemah ripah lo jenawi sakitu